Nah, urang kuari menghadapi bulan Rajab isuk tanggal hijina menurut hisab qoti. Fokuskan dengan mana sia? Allah. Dengan karomah Tuan Syekh abdi nyuhunkeun kasalametan Gusti. Ridho terido bakal ka Allah bae, sadar tersadar bakal ka Allah bae. Daripada engke ku Allah dicarekan maning ku are, ku are fokuskeun ka Allah. Lamun geus difokuskeun deuk ka Allah, ketika Allah marentah ka urang pande ka Allah, ieu parentah Allah, siap urang. Ieu nu mantak henteu ka Allah lantaran can dinasehatan awak urang, deuk ka mana? Nu mantak ibadah masing hade kudu okos cara caritaan Imam Ghazali ketika ia jelema deuk ka Mekah ditanya ku urang Aisha, eta tas jang naon? Jang ka Mekah. Ari eta sia beli baju jang ka mana? Jang ka Mekah ka Baitullah. Ari eta seragaman? Jang ka Mekah. Aisha teh meuli lauk-lauk gabusim jang ka mana? Jang ka Mekah. Wah beh jang ka Mekah geus. Ari eta meuli sepatu jang ka Mekah. Emang ka Mekah butuh sepatu lalu wae omong. Mana ini ke Mekah pakai sepatu lecet sih ya kajian nanya lecet nanya kabeh jangka Mekah timiti tas jangka Mekah baju jangka Mekah sepatu jangka Mekah bebelian segala obat-obatan deh jangka Mekah hiji fokuskan Mekah. Ketika diberangkatkan orang di azanan tekudu ngomong kabehan ge nyao itu di azanan deka Mekah nyahuan kabehan ge masyarakat ge nyahun dianterkeun ku ari ka pondok gede de kamarana tak nganterkeun nu ka Mekah nyahun kabeh. Ketika datang ka pondok gede batur baralik nyana ngadadahan sok diararimah bae nya de ka mana emang de ka Mekah sanggup ninggalkeun anak pamajikan imah harta banda kuda dia de ka Mekah de ka Allah. Pan boga anak letik serahkan ke Allah antas sahibu fis safari wa antal khalifatu fil ahli wal mali wal waladi wal ashab ifadna wa iyahum min kulli afatin wa atin abdi nyerahkeun ka Gusti nyanggakeun sadaya-daya abdi ti Gusti itu du Gusti abdi deka Gusti mangga kumaha Gusti bae deka Mekah bohara eta Imam Ghazali lamun geus ngabahas kos kitu abdi deka Mekah teu nyaah ka anak nyaah ngan abdi hayang kapanggih jeung Gusti teu nyaah eta ka Eneng. Enengnya tapi abdi hayang ke Mekah itu mobil Avanza anyar pan jenteh aya anak nu ngurus zahirna secara batin aya Gusti emang deka mana ka Mekah hayang kapanggih jeung Allah kabeh ka Mekah sanggup ninggalkeun imah pamajikan anak incu emeng ditinggalkeun ku jar geus puguh mobil boga ruko ditinggalkeun deka mana ieu ka Mekah ka Allah. Tah ibadah ya kudu kos kitu. Kudu kos kitu urang kieu di lembur ge deka mana? Ka Allah. Lumantak lantaran diniatan deka Mekah, datang ka Mekah na ge hayang geugeuran ka Masjidil Haram ka Baitullah. Begitu der azan kadenge rarasaan ngeunaheun jasa. Ngeurasaan ge perasaan lantaran naon diniatan deka Allah. Datang ke Baitullah di puteran emang maksudna ge dek muteran Baitullah hakikatna deka Allah. Ketika nyala baralik ke hotel ngomong ke babaturan anak besi aing hayang sudangkeun ke masjidnya besi tinggalin emang diniatannya deka Allah. Ketika azan ngomong Allahu Akbar nyana di jalan kene lompat kuna emang deka Allah fokus ke Allah kabeh niatannya deka Allah atuh batak naon di dieu ge sarua bae ja Allah mata ini Mekah emang Allah di Mekah jalain. Lain eta mah hanya lambang doang sama itu Allah mah di mana bae aya mantak naon ku ari diniatan kalau nah urang ku ari menghadapi bulan Rajab isuk tanggal hijina menurut hisab qoti fokuskeun de ka mana sia Allah isuk aya parentah salat aya naon puasa sunah de siap beneran siap bener de ka mana ka Allah. Pan loba dahar endi masih moal aing moal di dahar satungtung teu kadeuleuan mah aing. Tah geus budak angon. Budak angon geus kitu aya babaturan mah henteu. Oh babaturan bae. Dah tolol budak angon.
Berapa mana tekos gitu? Lantaran gue lama baheula ngahiji jeung budak angon nyaho. Dia lamun nyalipet dah saya dikdare lah. Tetetetet. Galut, beret. Siap-siap, puasa. Pas gitu, budak angon masuk nangkon, udah dibujur kebo. Eh, calonnya diporosotkan. Tolol tuh budak angon. Iya, oh jasa ke budak angon ngajin kukuma gitu belah pokoknya mah. Meren kiai gitu, lalu mau omong, siap. Iya. Tah, lamun urang isukan titah puasa. Nah, lamun teu puasa, budak angon eta. Lamun cenah itu mah kiai, kiai ge kiai budak angon mah geus pokona. Hayu nah, urang fokuskeun Allah. Ieu aya instruksi puasa sunah ka Allah. Laksanakeun. Sabaraha poe cenah kiai lobana aya puasa Rajab? Ulah loba-loba, ulah sabulan, ulah cukup 27 poe. Ulah sabulan beusi tasabuh jeung Ramadan 27 poe. Aduh cenah kiai asana teu kuat, ulah lamun teu kuat ulah 20. Asana 20 ge cenah kulamar rantan karyawan 10. Lah asana cenah 10 ge teu kuat cenah ge 3 atuh sia mah lah 3. Asana teh 3 ge teu kuat sapoe. Asana cenah sapoe ge teu kuat cenah kulamar sia mah emang teu maksud. Teu maksud teh. Maksud nu mahal ge maksud deka Allah. Sok sanajan urang teu norekat seperti nu narekat. Norekat eta kan ngageserkeun rasa tina syariat kuari fokus ka Allah. Celi deka Allahkeun mata, deka Allahkeun irung, deka Allahkeun sungut, deka Allahkeun leungeun beuteung kabeh. Kubul sungut, dubur kubul sungut deka Allahkeun kabeh. Nu mantek geus janji beat ngaranna abdi siap deka Allah lantaran janji beat dihareupeun guru maka nyana kajen kukumah ge dimana bae situasi kumah deka Allah diberela wiridna zikir jeung aturan-aturan anak deka Allah fokuskeun deka Allah lantak raun urang ge fokus deka Allah. Nah puasana 27 poe di akhirat aya kali eta kali katempo ku Kangjeng Nabi waktu Kangjeng Nabi Mi'raj. Bih caina. Bih pohar. Leuwih amis rasana tibatan madu, leuwih seungit tibatan minyak misik. Leuwi heran tibatan salju. Ngeplok tih indah jasa takali. Kanjeng Nabi naros ka malaikat Jibril liman haza ya Jibril jang sae tasi caina. Cek malaikat Jibril liman soma Rajab. Jang jelema nu puasa di bulan Rajab. Masya Allah. Cek Kanjeng Nabi mun umat kula haju wala bulan Rajab paruasa. Meren ngarinum et. Ha? Cek Kanjeng Nabi wahai segenap umat kaula nu aya di Cikupa, di Bojong, di Belaraja. Ay cilongok bagus teu kudu dicaritakeun tamah. Geus leuwih ti heula. Wayahna wahai umat-umat kaula. Kula lantaran geus pernah neuleuh bahkan pernah nyicipan kana cai bangawan eta teh diperuntukkeun jang nu puasa poe di bulan Rajab. Puasa sapoe bae ge bakal ngasaan kobo nu dua poe tilu poe geus ganjaranana geus dicaritakeun di pengajian-pengajian anu geus kaliwat. Nah, masa sih teu kabita keneh bae kos kitu? Mun geus teu kabita keneh bae geus sama budak angon ge angona deui teman. Angon teman. Iya tah, ya Allah ya Rabbi. Puasana babari bae aya hayang kuat mah urang sahur engke peuting setengah opat. Nge sahur anu seubeuh sahurna, nginum dua emuk lek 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 lek. Geus beres terus azan subuh milu salat berjamaah subuh. Gegeraan bae manda subuh ka imah ngariku PS hudang-hudang setengah tilu. Tadi lo guys.
langsung ngalawudu, banding ngalawudu, terus ngalawudu sholat dohor, tak sholat dohor kan mal kebel asar. Jadi rapet dohor dengan asar, nyenahin kan. Nangis assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kakak wiri dan nangis assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asar. Langsung sholat asar. Allahu Akbar. Bele sholat asar, didinya di ngeringkuk. Kudang jam setengah gena. Mulai ke dapur. Rujak. Kak Haji, rujak mah geus aya pan osok ngopi, kopi kokoh. Aya anu ngiriman susu anak, susu naon coklat jeung. Ya Allah, ya Rabbi. Kak Haji, itu anak anu cikal ngiriman kolak. Loba, loba, bawa ka di kabeh, anak ulah bere. Ima, sareng ngaluhan Firaun ieu mah. Aduh, puasa teh lain ngaligit ke nafsu, endahan nggak datang datang ke nafsu. Syariat mah gitu baik. Di syariat mah gitu baik, kajun kuku mage udag-udagana gitu baik. Sebab itu moga maksud. Padahal mah aya dina thariqah mah kapan aya syahadat, aya salat, aya zakat, aya puasa, aya haji dipraktekkeun dina thariqah mah lain cara syariat. Mungga haji syariatna kudu ka Baitullah dina thariqah mah mungga haji teh di awak urang sorangan, awak urang teh Masjidil Haram cek Imam Ghazali, cek Tuan Syekh Abdul Qadir. Awak urang teh Masjidil Haram Baitullahna teh kalbu. Lamun urang ka Mekah teh endek jadi tamu Allah ka Baitullah, atuh mantak naon gelokeun ruh urang, pikiran urang, mata kalbu urang ka kalbu, jadikeunlah urang tamu Allah kos kitu thariqah. Nip ngegeserkan perasaan. Urang cakwari kerja di tamu Allah. Isin atuh ka Allah. Di Mekah teh loba larangan sing hade lantaran ite tanah haram. Naon bedana ketika urang jadi tamu Allah. Ketika urang ihram, loba nu diharam-haram kenu tata dina halal ge. Urang kuari niatan ihram di jero hate urang. Loba paharaman-paharaman. Ngegelokeun kos kitu thariqah teh. Aya zikir mah babari bo. Aya ngariung illallah. La ilaha illallah. Illallah. La illallah. Ngaji kok gandeng amat illallah. Cauna gede. Illallah. Aya ngariung dunu susah mah tilok kitu nya illallah la ilaha illallah la ilaha illallah. Amin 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 sallallahu alhamdulillah. Kepen cepat amat lah susah berkata. Mana norekat kos kitu. Teh. Eta keur cerita panjang ta dongengna heulanan. Eta jeung naon? Syahadat. Lamun urang dina syariat ba cukup asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadan rasulullah. Abdi nyaksian abdi nguningakeun bahwa teh aya pangeran wajib disembah anging Allah. Jeung abdi nyaksian yeun Kangjeng Nabi teh utusan Allah. Iraha sia nyaksianana. Iraha sia nyaksianana. Hayo. Heuh nya. Atuh. Bohong berarti. Dioper ka thariqah supaya karasa syahadah urang teh supaya datang kana ainul yakin tina ilmu yakin kana ainul yakin engke ge datang ka hakul yakin urang lamun nyaritakeun abdi nyaksian bahwa Gusti Allah teh pangeran karasa sia nyaksian Gusti Allah pangeran beneran bener bohong sia teu bohong nah geus kasaksian ku hate aing. Di mana? Geus karasa Allah pangeran. Di mana karasana? Mata hate aing geus neuleuk ka Gusti Allah. Allah neuleukeun ka aing, aing neuleuk ka Gusti Allah. Bohong sia. Urusan bohong, urusan aing jeung Allah. Sia mah sia bae. Syahadat sia pake. Aing mah syahadat aing. Aing mah nyaksian bahwa Gusti Allah pangeran karasa aing neuleuk sebab deuleu aing mah hiji deuleu mata, dua deuleu ceuli, tilu deuleu rasa, opat deuleu pagawean. Aing geus boga rasa, deuleu rasa aing. Aing teh hadir Gusti Allah. Di mana?
di Baitullah di jero hate. Sebab aing mah tatadina geus ihram, jadi tamu Allah ka Baitullah, aya di jero hate aing. Allah hadirlah Allah. Ketika Allah nyaritakeun diteropong ku aing cak Allah, seluruh hate umat pangbagusna hate kakasih aing Kangjeng Nabi aing. Tah aing teh nurutan eta, nu mantak aing geus katempo ku Gusti Allah. Di deuleuh hate aing ku Gusti Allah, di hate aing aya Avanza. Tah kan aya Mio. Di hate aing teh tah di dieu teh aya Scoopy, pamere gubernur, gubernurna kuring ngandang. Tuh kan aya macam-macam, aya jabatan, aya naon isin amat ketika Allah neuleuh ka hate, di jero hate aya neko-neko. Aing micinan eta dihromkeunlah aing. Aing jadi tamu Allah. Maka ketika jadi tamu Allah, aya larangan-laranganna dipicin ku aing laranganna. Ketika Allah nempuhkeun ka hate aing, di jero hate aing aya Allah doang. Aing keur jadi tamu Allah. Karasa ku aing, aing teh hamba Allah, neuleuh ka Allah sebagai pangeran. Pangeran neuleukeun ka aing, disebut wusul ilallah. Karasa syahadat aing lain syahadat sia. Syahadat sia bohong. Sebab sia mah syahadat ngan disungut doang. Abdi nyaksian, can karasa ku sia saksi sia. Tapi aing mah geus karasa, aing nyaksian daya pangeran iwati Allah karasa ku aing. Beda ahli thariqah mun nis usul ilallah mah komo kabelah ditu leleuweungan lah. Nah, ngagelokeun eta kumaha? Di awal lah fokuskan ke Gusti Allah. Aing deka Allah kajian kukumaha ge. Ketika dahar niatan deka Allah aing ge. Jang kekuatan ibadah. Ketika nginum, lamun encan bisa ngurangan sebeuh masalah asal niatan deka Allah. Aing nginum deka Allah sebelkan sebab aing butuh tenaga. Aing deka es dek deka Allah ken. Make baju dek deka Allah ken. Laon bae deka Allah ken. Sebab geus beat di hareupan guru. Abdi beat siap deka Allah. Moal ka sisi, moal ka gigir. Na eta ngarana toriko. Mokuskeun diri deka Allah. Eta nuka makapan kos gitu. Kuari aya jelema ngabimbing jamaah haji. Haji, nuka mana? Mekah. Jangsa, itu anak buah lo bajasa, pun teu dibimbing mah kumaha. Teu rek ka Mekah, rek ngabimbing. Nuka bimbing, anak. Maksudnya di Mekah kumaha? Lumayan kan, ai ke Mekah mah engke ditu umroh bulak-balik. Saurang teh kapan sabenerna mah eta teh cukup bae ngan 5 real, 6 real. Ku aing dipatok 20 real sakali umroh, lamun 7 kali umroh kali 20 real sabaraha? Henteu rek ka Allah deka real. Ngababet sia ujianan. Lain aing ye Imam Ghazali anu ngomong ye. Besi sia marah ka aing ke aing diteluh sia. Maji, deka mana? Deka Allah. Maksudnya deka naon? Deka ibadah haji. Atau sorangan bes? Iya lah, mesti dibimbing kumaha. Maksudnya deka bimbing haji na? Ya, ngabimbing haji na besi salah. Ayah ya nunek milu ti rombongan saja yang kamang haji. Iya, tulen rombongan mesti bisa. Pan-pan cina deka bimbing. Shhh, kio nafam. Lain deka Allah, sama kos gitu. Lain deka Allah, sama. Haji kumaha ye? Haji na kena tamatu kabeh. Maksudna geuna bayar dam. Inte ieu mah jadi kiai, ieu mah ustad pan deuk ipro ulah. Ulah di ipro geus teu bisa. Ni tamatu bae hese, ipro mah hese. Iya, tu panjenengan mah kiai deuk ipro ulah rombongan aing mah kudu tamatu bae. Geus, mendingan meuli embe bae, meuli embe. Ulah make jeung ipro, pokona mah geus hese. Ya tentunya nama boga ilmu ya kiai lah kiai tiga kiai ulah. Kenapa sih mengaji diulah? Udah amat. Bego. Itu rahasia perusahaan sih. Terus macam-macam. Mau jamaah seberapa? Ayah sih 100. Jula muntamatu seorang embe hiji seberapa duit? Mahal embe dihitung mah. Emang diurang gitu. Mahal seberapa duit? 1.500 real. Buh. Wah. Ayo guys satu. Wes urang 1.500 real. Dibelikeun 500 real. Jadi untungnya hiji sabada. Mah aja deka mana sih? Deka Mekah. Cak Allah bohong sia. Kadab ta sia. Deka Mekah sia. Deka Taimbe sia mah. Tuh, Imam Ghazali geus ngamukos itu pantah.
Nu mandak pemimpin haji lamun teu bisa ikhlasna deuleukeun. Kurang kumaha tuh di Ciamis tuh di Tasik nu jadi pemimpin haji acur kabeh. Sebab laon lain deka Allah. Di Tangerang moal kudu dibejakeun ku aing jawaraus ya ge ka hulu-huluna bener teu? Si eta si eta si eta ambalayah teu boga imah-imah acan. Kunaon mah tata dina lain reka Baitullah deka Tai Embe. Ye cek nyanan deka Tai Embe teh ontak leuwih parah. Hayu sia. Nu mantak teu diberkahkeun ku Gusti Allah tuh urang nyaho tuh di Balaraja tuh di Serang tuh di Pandeglang. Kuari reruntuhan-reruntuhan tinggal puing-puingna doang. Jadi cenah teu boga imah-imah acan jauh kebal cenah di Mekah nama. Ji, emang keurina ka mana? Wow, nya mah mukim di dituna. Kana tu kuari teu boga imah-imah acan panen di ka Baitullah, lain ka Baitullah tai onta. Ambalaya. Tah kudu okos urang lembur di ka mana? Ka Allah, ka Baitullah. Ka mana? Ka Baitullah. Baitullahna bebeneran Baitullah. Tapi anu ngabimbing saware, saware mah tunuh teu bae. Iman nu sawarehna ndak kemana ya? Mabimbing supaya balener ibadah haji nak korenganan lain ngabimbing peperet mak. Berarti kan ya tak ibadah tak kos gitu tak? Urang geus sarua ku ari. Sedek kemana? Ke Allah. Kok mampir di partai Golkar sih? Ulah lo bohong. Bohong. Tak eta deka Allah na bohong. Makai mampir heula di Golkar. Katimpah Golkar sih ya. Golkar runtuh sih ya kebabet ujian. Ih, cenah kula menteri Golkar di PDI kagadil sia. Ayo sia. Awas sia. Ih, kula mah cenah lain di PDI di mana? Di Bulan Bintang. Ha. Sia di leg-leg bulan sia ka jero. Ku garaha sia bulan. Hideung sia ka jero. Ai deuk ka Allah, ka Allah. Ulah mumpar mampir tah ibaratna kos jelema deuk ka Baitullah. Lamun aya nu mumpar mampir ka embe lah, ka onta lah, ka anu lah, eta lain deka Allah nya nama. Ieu ge urang deka Allah ketika mampir di Golkar, di PDI, di organisasi dan henteu deka Allah. Geus cilaka. Jago tinggal jago elmuna, hebat tinggal hebat. Bae camul jawame di kumis. Samsiah di bulu bitis. Ambo budak pohara amat. Bomo alfiah matama di bulu irung. Jago ngajina usul fikihna dan lain alat dan sebagainya. Tapi kok kamangpaatanna we dicabut ku Gusti Allah mentereka aing tamah jelema teh. Tereka aing tamah. Rek mulia, rek dunia dan lain sebagainya cabut ku Gusti Allah. Percis kos ngabimbing jamaah haji dekat Tai Embe. Geus kuari mah lamun aya pembimbing-pembimbing, he. Halo Embe. Ya tampili bisa sia. Ya aing mah cenah teh kuki uci ka aing bae sing gedekna. Goblok meureunan. Siapa siapa bae. Ya Allah, kula keur ngibaratkeun bahasa Hujjatul Islam Imam Ghazali kos kitulah supaya kaarti Imam Ghazali nyontohan ka urang saperti kitulah deka Mekahna ka Baitullah apa lain ka nyahoan ku kabehan. Ketika berangkat, kabehan nyahuan situ mah lain deka Mekah, dek naon dagang, nyahuan kabeh kitu. Situ mah deka Mekah beneran deka Mekahna. Naon kitu anak kotoknya dijual ku nyana. Ai masyarakat anak embe anak kotok dijual, ai depak meuli mobil ngipas nyana. Pan ironi. Beh, budak nyana mah ngarokok di Samsu dan lain sebagainya. Urang lembur, anak kotok kiak. Nini, kue tadi dijualan. Dek mana? Pakai ke Mekah. Ambo, emang gua dijualan. Hiwal ti anak kotok. Mana bae tu jual? Hok, jeung ndog ade. Nini blon. Dari sini ni sarwana. Iya, saputerna kanyawan. Lamun jelema dek ke Mekah, beneran. Iya, beneran. Iya, lain dek dagang. Iya, iya mah dek neangan kauntungan. Iya, kanyawan. Mata hate urang dibere cerdas ku Gusti Allah maksud-maksud jelema ka Mekah teh nyaho si A si B si C nyaho. Kitu keneh mata hate masyarakat ketika memandang kiai si ieu mah ikhlas, si ieu mah henteu, si ieu mah deka Allah, si ieu mah lain, si mah nyaho. Kula dikira teh nyahoeun. Nu mantak kiai ulama ra dulur, goblok beureunan teh ngaji. Yeuh teh ngaji di goblok-goblok. Ngaji atuh ka aing kan jauh ngaji kana deket henteu. Mata hatena nyahuan siapa lain rek mawal aing ke Allah lain siapa hayang bisa salamanan apa bisa salamanan ayah duitan menuh duit siapa tiap nanya
Dia siang mah maca khotbah teh kan hayang dibayar. Menya kiai maca khotbah yang dibayar Jumat. Jumat bae maca khotbah yang dibayar. Tek salamet gitu tak kiai. Iku galedek mesti beneran. Atuh kadalan jadi wali atuh ikhlas-ikhlas atuh didinya jang salatnya anak. Anu barenta salat Jumat teh sah Gusti Allah. Kok ai teh dibayar bae maca khotbah teh Jumat pan bloon age tama bloon bin tolol bin goblok bin. Binaon deui tak silsilah na ka ditu. Kan masyarakatnya hoen. Kiai eta mah lain deui ka Allah. Emang kan khutbahna ge kudu dibere duit bae nyahoen. Nyahoen. Henteu kudu ditanya. Eta mah conto doang Imam Ghazali. Teu kudu ditanya masyarakatnya. Sieur ka mana? Ka Mekah. Sieur ka mana? Ka Mekah. Sieur ka mana? Dagang. Sieur ka mana? Eta mukimin di ditu na ge mukim di ditu na dagang. Teman jangan kauntungan. Nyahoen masyarakat. Sakapal rejeung, tiket akur, visa akur, maksud beda. Kitu keneh. Bo kitabna mah dibawa gede. Aja pendek jeung mau kitab. Bo, didiukan ku nyana kitabna teh. Maksud nu beda. Sieu ka Allah, sieu setengah Allah, sieu lain, sieu. Oh. Naya mah keur carita kaum Kanjeng Nabi Soleh. Wa tanhitunal jibala tattakhizuna min suhuliha qusura wa tanhitunal jibala buyuta titah areling ka dibat Allah ulah ngarusak di muka bumi yu isuk urang babarengan puasa Rajab urang ka Allah keun fokuskeun 27 poe deuk puasa mun masih keneh hayang lewatkeun sebulan lewat tilu hiji, tilu dua, tilu-tilu, tilu obat, tilu lima. Ini situ dah. Di setiap pegawaian, mendingan puasa.